warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaleresan aya nu mundut lagu hiji catetan. Aya nu mundut lagu Wangsit Siliwangi. Oh. Mohon aduh seger pisan. Eling pabuburit. Eling pabuburit aya. Oke, okay, ieu ti adian profil ti Kalimantan aya nu nyuhungkeun laguna teh Kuda Sumedang. Alas ya, Kuda Sumedang. Ti Kalimantan eta teh cenah gemuhun nuju ngarantau. Iya, mohon alhamdulillah fans YouTube Niko Entertainment mantau terus, mantau terus. Ya. Oke, okay, aya fans anu ti Jawa Timurna. Wow. Mohon anu ti Pangandaran, anu ti Garut, anu ti Karawang oge. Okay? Oh, aya mohon Bapak Mansur Cihuni, mohon. Mana deui? Aya Teh Yuni Bohai. Hai Teh Yuni Bohai. Oke okay, Teh Hilap fans tia A Aji Senja Manawi aya mohon. Asik. Aaweng Dawer mohon Manawi Nyondong. Ah pokona mah seueur we pokona mah salam-salam dinten ayeuna mohon. Aya anu bade kitun-kitun salam oge tiasa wae. Engke di komen-komen panginten atendinya. Iya gitu bener. Aduh aya Ayana Suryana. Hai Teh Fitri, halo juga Ayana Suryana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wilujeng enjing. Aya Kusmi Rik masih dina tembang pop Sundaan panginten mohon. Urang pidangkeun wae hiji tembang bubuka aya hiji catetan spesial kanggo penonton anu di bumi sadayana. Kanggo A Irfan Maulana. A Irfan Maulana. Kapayunkeun. Kapayunkeun. Saya tak nak
Kedana lisan Satya rek mabarengan Kapayo teh cina cece
alamat oke gitu tak hari lami tena beh tah gitu nya teteh hoyong es lilin atuh mangga ayah es lilin sarebuan di dieu mah di ditu mah 2000an es lilin teh aduh. Ayo urang sanggakeun aya es lilin nganggo raleula aa. Harus selalu mencobanya segala rupa oge. Ah betul sekali. Jangan asal jangan mencoba ke hal yang negatif. Nah, iya. Hal yang positif boleh saja. Es lilin di I'm not afraid to die.
collection asik. Pindahkan es lilina mohon iya, teu haseum alhamdulillahnya. Mudah-mudahan teh sakatapi kalayan kebingahan kanggo anu mundut lagu es lilin gitu nya mohon. Aya kuda Sumedang urang sanajan. Kuda Sumedang cenah tuh teh tuh. Jararoge du di bumi. Oh ah oh hey.
Kuda Sumedang. Ya, alhamdulillah, mudah-mudahan desa kata pikalayan kabinaan gitu ya. Ayo Teh Mariati Channel dari Dubai hadir nyimak deh, hatur nuhun Dubai. Assalamualaikum. Dubai. Ya, Dubai. Tabu sabaraha sakit di Dubai tabu sabaraha nya. Gitu. Ayo wang cicili wangi kahaturkeun kanggo anak Piking Dharma Raja. Wis, mantap. Urang pastikeun wae. Spesial anak Piking Dharma Raja. Wangsit Ciliwangi. Oke, tok hilapnya jangan lupa like, comment, and subscribe. Pokoknya mah di share aduh seueur-seueurna gitu untuk menambah subscriber. Oke, pemirtu-pemirtu sadayana mudah-mudahan sing sararehat tuh sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Terima kasih Abayu Aji. Wilujeng nyimak. Spesial kanggo anak Piking Dharma Raja. Spesial.
Oke, ayah Kamil Dahan Diani, Wirujeng Siang, Teteh Wirujeng Siang, oke. Okay. Hoyong laguna sulam cinta, salam ti asrama Prabu Kian Santang, ke asrama Prabu Kian Santang, teh anu di paling manasel. Kaditu Subang asa namanya. Kian Santang. Kian Santang. Kian mana sih? Pokok nama dimanapun Teteh berada. Dimanapun Teteh berada. I love you. I love you cool. Ayah sulam cinta cenki hiji deui. Ieu hawa tos. Mohon. Like, subscribe, share, komen. Asih. Joget ke teteh.
cinta. Aduh, bilsan deh, panas ngabelentrang, panas pisan, mohon panas pisan, mohonnya gitu dah. Hiji tembang kami hatur, ayat tong dicencerita.
Laguna please, hoyong lagu kumis di Bungsu Bandung, cenah nu tipayun. Tipun calon, kumaha? Oh cenah tipun calon, pangkawihkeun. Calon naon aa? Calon naon. Iya insya Allah, engke pami nikah aa, hiburan atau ulam sasaha. Hiburan mana ulah ngulam sasaha gitu nya. Sanes promosi, iya mah ngawartosan gitu nya. Bade maksa ongko. Membawa berkah, mohonnya. Kade sakali ditong hilap di subscribe, sabab naon subscribe mah gratis gitu tah ya. Betul sekali. Gitu. Ulunya, okay, tinu kumis, dikawihkan oge teteh hoyong mawar bodas, siap pisan. Ari aya nu menut lagu mah abdi mah dasak sumanget. Bener. Ayo, come on. Come on, gasin ah. Oh, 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 oh
sobat. Dipanyakin, dengan dipanyakin.
ngapidangkeun dina siang ayeuna panginten sasarengan sareng yeah. Di entertainment. Sareng teu sanes teu sono aa. Sanes kirang sono jalanan waktu panginten nya terus nya kapan gitu tanya. Terus tanya pilih kapan. Gitu tanya pilih. Insyaallah mingguan payun urang lajengkeun deui gitu tanya. Leres pisan. Kumargi nya masih kena seueur PR anu tak acan kasanggakeun insyaallah engke panginten disanggakeun. Tek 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 tek. Nah, gitu ya. Hatur nuhun Kang Sadayana oge hapunten bilih aya requestan anu henteu kasanggakeun. Nah, gitu. Mun mudah-mudahan insyaallah engke mingguan payun tepang deui. Masih sasarengan sareng YouTube channel Niko Entertainment. Entong hilap, like, comment, and share and subscribe. YouTube channelnya Niko Entertainment. Eta mah pedak kedah kedah pisan eta mah. Sakitu okay. Da kopi hatur hatur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.